Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi an'ama alaina binikmatil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu in tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Hadirin bapak-bapak, ibu-ibu yang dirahmati Allah, alhamdulillah pada pagi kali ini saya cukup berbahagia, walaupun dari kemarin acara full sampai malam, kemudian harus berangkat lagi barusan jam 3 mengambil acara yang pada subuh di daerah Cimahi ke sana. Dan alhamdulillah pada hari ini yang dijadwalkan jam 7 sebelumnya saya sudah tiba dan melihat jamaah kelihatan sehat walafiat. Terima kasih kepada panitia, juga para pemangku dari acara ini. Alhamdulillah ada dari Persis TV, juga dari Arisalah TV yang menyiarkan acara pada saat ini. Mudah-mudahan semua media dakwah yang ada di kita itu semakin kuat, semakin sukses, dan akan terus menjadi sebuah sarana agar dakwah kita kembali diterima oleh masyarakat secara umum. Yang paling penting bapak-bapak, ibu-ibu, pada kesempatan kali ini kita diberikan sebuah anugerah yang luar biasa yang tidak pernah kita terima, karena kita sebelum menghadap kepada Allah harus bisa memahami salah satu kunci bahwa kita akan dipertemukan dengan orang-orang yang soleh. Nah, ibu bapak yang datang dari jauh ke sini sebetulnya bukan ingin bertemu dengan seseorang, bukan, tapi mereka rindu bertemu dengan ilmu-ilmu Allah. Kalau sekedar untuk bertemu dengan saya gampang, ya, karena saya juga tidak mau bertemu. Iya, jadi bagi ibu bapak gampang, tinggal buka media gampang. Tetapi yang dibutuhkan oleh kita apa? Mempertemukan manusia dalam konteks jiwa yang sama itu tidak mudah. Saya seringkali menyampaikan seperti ini. Kalau belum satu energi kita akan bertemu, tidak akan bertemu. Tapi kalau sudah satu energi, dari manapun itu akan diudag, itu akan dikejar. Walaupun jauh, ngabelaan can sarapan. Lain bebeja. Iya mah prolog gue lah. Nah, ibu bapak ngabelaan urang teh ti bumi teh acah nanaon, malahan mah aya nu teu sempet ibak. Nya keun we wios aku. Da moal nanaon atuh, keun bae ngareneng jeung nu mani ka bawah seungit. Teu kedah ngacung, usah abdi teu kedah, teu ngacung ge da katingali mana nu rubeuk, mana nu henteu. Mana nu ibak heula, mana anu rusuh di bumi. Enggak apa-apa, yang penting kita di sini mendapatkan sebuah nilai-nilai kebaikan yang ini mudah-mudahan jalan ini juga akan menjadi saksi nanti pada yaumul kiamah. Pernah kita pakai ngaji, pernah kita injak untuk thalabul ilmi. Kata Imam Asy-Syaukani, beliau mengatakan, tidak akan pernah rugi orang yang dia selalu mencari ilmu Allah. Kenapa? Karena orang yang selalu mencari ilmu Allah, dia akan selalu hidupnya tenang. Hidupnya dia itu akan memiliki kenyamanan. Ibu bapak bring ti bumi tenang hate, penak jeung jamaah, assalamualaikum, ibu sehat, alhamdulillah. Ini belum pernah kita rasakan. Coba pindah untuk daerah gini, dugikeun ka anu kieu. Usah lieur cenah mikiran di Indonesia mah. Naon? Riweuh wae. Nu ieu pasya, nu ieu pasya, kamari demo di nih asa riweuh. Mama senah yang pindah keluar ti Indonesia, reka mana mah? Reka Garut. Aduh, karena Garut lain Indonesia. Sugan teh reka mana gitu nya, reka Turki, ka Jerman lain, reka Garut. Garut teh Indonesia, cenah lieur di Indonesia mah. Nah Bu, belum tentu ada yang lebih tenang dari kita.
Coba ya, makanya ini yang harus disyukuri oleh kita. Belum tentu. Indonesia dia itu indeks kebahagiaannya nomor 75. Itu di bawah negara-negara lain. Itu menurut datanya. Tapi Indonesia menjadi negara paling santai sedunia. Kan urang mah kan bae nomor 75 ge teu naon da hitung-hitung lagi. Kumaha urang we? Nya. Cek BBB teh 75 orang Indonesia mah cenah nilai indeks kebahagiaannya. Cek urang teh kan bae we da abdi nu hirupna ge. Silahkan hitung oleh mereka kita nomor berapa. Kita masih di bawah Jerman, di bawah Singapura, katanya Vietnam, Malaysia. Kita nomor 75, gak masalah. Kenapa? Karena kebahagiaan menurut kita bukan menurut manusia, tetapi menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang harus kita bangun. Ibu-ibu, bapak-bapak, ini mengawali supaya ibu bapak imunitas tubuhnya juga bagus, sehat ya. Tong mikiran corona. Nges pohokeun lah pokokna mah. Ayeuna mah anggap we di dieu teh diganti corona ku Covid-19. Nya, tong nyebat corona we Covid gantian mah. Eta teh da salaki pamajikan pan nya. Nya pamajikanna corona, salakina Covid. Tah teh corona teh nuju ngantosan dijemput ku jang Covid. Bade uih deui engke kalemurna keneh lah. Kan we tong serius teuing lah nah dina TV gitu serius amanya urang malolotot ka ustad rek ngaji. Balik pengajian teh lain tegang kudu ieu tah rileks pikiran tenang. Ieu mah balik pengajian murungut we kieu ngaranyun we kieu. Kunaon ibu duka biasana materina meuni berat kana otak. Matak ibu teh cenah manyun keur mati imah geus manyun. Sumping ka dia. Nah ini insyaallah. Nah, ada satu pola, ada satu rumus, ada rumus-rumus yang diberikan oleh Allah. Kenapa? Karena manusia tidak bisa hidup hanya dengan mengandalkan satu rumus saja. Bu, tong bujeng-bujeng di dunia reka akhirat ki kudu aya rumusna. Kita jangankan untuk mendalami hidup kita di sini. Orang mau mati saja kalau rumusnya salah itu menjadi suul khatimah. Urang bade ka Allah wae salah rumus mah. Apalagi kita dihadapkeun mikir heula engke di dunia heula beresan heula. Kenapa? Karena kita akan mempelajari sebuah pola. Ibu, bapak, saya tanya, kalau saya ada permen, lalu permen ini tidak dikasih bungkus, lalu saya ambil dari saku saya, kira-kira ibu hoyong teh? Alimnya. Satu kali lagi, saya ada permen satu lagi pakai bungkus, kemudian saya kasih. Sama ibu diambil? Diambil. Nges dicokot tehnya anu dibungkusan. Dilaan bungkusna. Dilaan bungkusna, alungkeun bungkusna, huapkeun nu tadi teh, atuh lain nu tadi nu kahiji. Pan urang teh butuhna teh permenna, lain bungkusna. Tapi terkadang ibu bapak menerima bungkus-bungkus dari Allah tidak siap. Itu masalahnya. Hayangna teh urang teh kedah dibungkusan naon sababna? Karena bungkus itu justru bermanfaat bagi kita. Buktinya dibere permen langsung daripada lila jeung kudu mesek heula nya. Mending langsung, tapi kita nggak mau, Bu. Langsung diberikan bungkus. Itulah kehidupan manusia. Kalau kita ingin mendapatkan kemudahan Allah kudu dibungkus heula hirup urang. Naon sababna ngarah jerona urang teu jijik. Manusia harus dibungkus dengan musibah, manusia harus dibungkus dengan ujian, manusia harus dibungkus dengan masalah. Kenapa? Bungkus permen itu adalah masalah dan ujian juga musibah kita. Dan tetapi di dalamnya itu adalah permen. Ya, hoyong langsung permen? Sok ayeuna mah hoyong langsung eusina hoyong dibungkus heula. Betul. Tapi kenapa bapak ibu sering mengeluh ketika dikasih bungkus oleh Allah? Kenapa ibu bapak sering mengeluh ketika dibungkus oleh Allah? Padahal banyak rizki-rizki yang kita usir oleh apa? Oleh sikap kita. Kita banyak mengusir rezeki kita oleh sikap kita. Gebret hujan, ibu keur moe popoean jol kieu hujan, itu mengusir rezeki Allah. Itu salah satu cara mengusir rezeki Allah. Kenapa ibu mengeluh? Itu bungkus dari sesuatu yang Allah akan berikan rezeki kepada kita. Gebret hujan jol, nah cenah hujan. Ah kenapa hujan kieu? Geus we cenah ku. Ibu menyalahkan itu padahal itu adalah bungkus kehidupan kita. Mungkin di balik hujan itu ada sesuatu yang baik.
Nah bake jeung ngeluh atukeun bae keluar dagang jo gebret hujan. Hujan mah sigana moal payu, can dagang geus nyebutkeun teu payu. Anda mengusir rezeki Anda dengan musibah atau dengan sesuatu yang Allah berikan. Makanya kata Imam Al-Maraghi, jangan kau usir rezekimu dengan apa? Dengan sesuatu yang engkau berikan, dengan sesuatu yang sebetulnya itu adalah bungkus yang terbaik untuk membuat rezeki itu jadi bagus. Nangku urang eta teh dikitukeun wae macet, jol kumaha mikirna. Macet. Semua menyalahkan seperti itu. Begitu kita datang ke pengajian, urang ge sakapeung jok itu, pinu. Balik deui ke rumah tadi ge mung cenah ngaji cenah pas pinu joleos deui begitu nolol ustad ieu balik deui nya sugan teh ustad ieu arepek teh ustad ieu nu ieu mah da biasa atuh balik deui. Nah itu Bu, bungkus-bungkus itulah yang akan membuat dan kita sering protes terhadap diri atau terhadap Allah. Kenapa? Karena rezeki itu sebetulnya di balik bungkus itu. Paham semuanya? Kalau suami sakit itu bungkus Bu. Kalau anak itu ada masalah itu bungkus bagi rezeki kita. Kalau ibu bapak ada masalah itu bungkus bagi rezeki kita. Allah akan kasih mudah. Cuman kita harus menerima dulu. Nanti juga begitu bungkus itu dilempar kita akan masukkan kan permennya. Nah inilah teori yang pertama. Jangan mengelak dan jangan membantah tentang hal sesuatu yang berhubungan dengan ujian hidup manusia. Rasulullah diuji oleh Allah berat sekali. Saya sampai menerangkan kemarin ibu pernah mendengarkan bahwa Nabi Ayub diujinya lebih berat dari kita. Apa? Allah kasih bungkus yang hebat kepada Nabi Ayub, bungkus yang tebal, kemudian Nabi Ayub di dalamnya sangat luar biasa. Apa? Nabi Ayub anaknya meninggal dunia 12 Bu. Nabi Ayub kemudian dia itu hartanya habis dalam satu hari terbakar. Begitu anaknya meninggal, semua anaknya meninggal, hartanya habis. Nabi Ayub sakit 7 tahun. Pada saat sakit 7 tahun istrinya meminta cerai. Kabayang teu Pak, Ibu lamun gaduh masalah model gitu. Urang mah kerek boga hutang wae, geus ranteng. Makanya polanya itu jangan dibangun bahwa utang itu beban. Tapi ibu tinggal merubah. Bungkus itu jadikan, jangan jadikan beban. Tapi berubah oleh kita polanya. Rubah rumusnya. Hutang ganti dengan amanah. Kenapa? Sebab hutang lamun teu diganti terus bahasana hutang jadi beban ka urang moal kabayar moal. Tapi kalau ibu punya hutang, bapak punya hutang, ganti dengan bahasa amanah itu akan terbayar. Kenapa? Tinggal merubah bungkusnya. Isinya sama Pak. Sok ibu namut. Aduh, boga hutang entong gaduh amanah. Nya. Engke teh aya nu anu nawisan. Ibu bade peryogi amanah. Ya. Peryogi amanah teh. Naon cenah amanah teh? Hutang. Atuh tong amanah-amanah hutang we atuh teu tiasa sabab lamun nyebutkeun hutang mah beban, lamun nyebutkeun amanah mah kita bertanggung jawab dan itu akan diberikan oleh Allah untuk menyelesaikannya. Ta eta bedana. Cobi sakali deui. Kalau istri suami kita sakit, mau nyebutnya apa? Nah? Kirang sehat. Ibu hari bapak damang, kirang sehat, toh sakit tuh. Tapi lamun ibu bapak damang gering, dah kabayang we atuh ngaringkuk salaki teh di imah, teu bisa nanaonnya. Tapi begitu kirang sehat, kan enak bahasanya. Kenapa? Karena bahasa itu akan akan membuat bungkus-bungkus itu berubah. Bungkus-bungkus itu berubah. Ya Allah, ataupun ya Allah, kemudian katanya apa? Selamatkan perjalanan saja. Itu akan apa? Itu akan enak. Karena bungkusnya beda bahasanya. Tapi kalau dengan bahasa begini, ya Allah hindarkan saya dari musibah, dari bencana. Ya Allah hindarkan saya dari kecelakaan. Maka yang ada bungkus adalah celaka. Tapi kalau kita bungkusnya ya Allah, mudah-mudahan we abdi salamet di perjalanan. Ta eta bungkus teh. Kahartos merubah bahasa dari yang tidak enak menjadi enak itu akan mempengaruhi sistem kepada hidup kita. Budak tong disebutkan baong entong, ustad pun anak sini baong entong bangor nya. Da beda baong jeung bangor mah Pak. Lamun ibu nyebutkan baong budakna buraong,
Tapi lamun budakna bangor, budak bangor mah eta teh resep nu aya. Tuh tinggal budak bangor mah ciling cingcat, eta bangor. Nya waktu ieu keluar, teh eta teh budak teh bangor. Urang asup budak keluar. Urang keluar budak asup. Kan we bae atuh. Sabab lamun asup bareng kan heuring dina panto. Ya, ya, nu seriusan kamari teh geuningannya, mama ini katanya ada pelajaran, aku lieur katanya, cek indungna teh atuh urang tingali ku mama, ditinggali teh, aduh ade mama juga lieur, mama juga lieur ini kenapa? Iya gimana atuh urang tanyakeun ka si apa, sugana si bapa mah teu lieur, begitu didugikeun ka salakina, pak ieu tingali si ade pelajaran, mama lieur si ade lieur, ku salakina dicokot, bet sarua lieur, berarti di imah ngariung nu lieur. Ya. Coba bahasa pusingnya dirubah, bukan bahasa papa bungkusnya dirubah. Apa mama ini pelajarannya kok apa bagus banget. sampai saya lieur atau anger we aya lieuran keneh. Ya. Nah, jadi ibu bapak satu konsep yang harus dijalankan oleh kita adalah yang pertama adalah bungkusnya dulu. Bungkusnya dulu. Allah akan kasih ujian yang luar biasa. Makanya ibu aya nu ayu teu damang pak, aya anu sehat, aya anu loba duit tapi anjeunna ririwit, aya anu tara boga duit tapi anjeunna sehat. Anu riweuh mah nya teu boga duit, nya geringan, pamajikan rudet, budak baong atos we eta mah. Walau alam bis sawab. Tapi adakah yang seperti itu? Saya kira kalau bukan Nabi Ayub tidak pak. Kalau bukan Nabi Ayub tidak. Nabi Ayub saja yang diberikan ujian lebih berat oleh Allah. Rasulullah juga 9 istrinya beliau dapat menyelesaikan. Kenapa? Selesai. Kenapa? Karena bungkus yang diganti oleh para nabi dengan bungkus yang positif, bukan pada bungkus-bungkus yang negatif. Satu itu. Kedua, ya, yang kedua. Ini baru dulu, baru prolog dulu, supaya nanti ibu paham, supaya nanti pulang dari sini bisa memahami. Sekali lagi, ibu, Allah kasih bungkus ujian musibah dan apapun yang diberikan oleh Allah, intinya buat apa? Itu intinya adalah membuat kita bahwa di dalamnya ada permen yang bagus. Yang kedua, ibu bapak tunggu. Kita ada janji dengan seseorang, jam genep. Bu, urang ngaos yuk jam genep, mangga. Ku abdi di antosan setengah genepnya. Wah, gitu kan. Cenah mong atuh cenah. Kayak di antosan lah abdi nyanak mobil cenah. Ibu mah antosan di bumi. Bapak mah antosan di bumi, ku dijemput ku abdi. Akhirnya dia galau. Lalu dia tanya, "Aduh, ieu cenah jam genep can ka dieu keneh." Dia melihat, Pak. Kemudian dia tidak melihat bahwa ternyata mobil yang akan menjemput dirinya itu sudah ada di luar. Nges ngadaguan tisa genep budi nangku sabab nomor HP na lewbet, akhirnya dia tidak ada komunikasi, akhirnya terus aja dia cenah ieu teh cenah anu ngajemput teh menihara rese cenah tuh cenah abdi kaberangan ki rek ngaji. Akhirnya apa? Padahal ternyata begitu dia usap kaca mobil atau kaca rumahnya, ternyata mobil sudah nunggu di luar. Tita tadi tisa tengah genep, tapi karena dia tidak mengusap ataupun debu yang ada di kaca itu, akhirnya mobil yang sudah nunggu tidak kelihatan. Teori yang kedua adalah terkadang solusi itu ada di depan kita. Ngan urang teu tenang jadi we poek kahartos. Ku poek mabu solusi teh asa jauh. Padahal dadara reket atuh tinggal cobi ibu ku poek mah ku rusuh ku riweuh mah asa jara rauh pak. Coba Nabi Ada ataupun Siti Hajar dia lari bu sopa marwa 7 kali, ternyata Allah memperlihatkan apa? Ternyata rezekinya di mana? Airnya di sana, tidak jauh dari Ismail, tidak jauh dari kaki Ismail. Kenapa? Catat kusadayana Bapak Ibu, solusi masalah manusia itu sebetulnya tidak jauh, tetapi yang membuat jauh adalah karena kita tidak tenang menghadapi masalah itu. Kedua, tah eta cing tenang mayunan kunci di tehangan tak tadi teu kapangi atuh sakitu diidek lipek di mana kunci nyarekan ka pamajing masih teu ningali kunci henteu atuh padan mama teh mama wa kunci cenah ieu di mana atuh teu kapangi eta teu kapangi setengah jam bu joh salat we salat naon namina salat biasa tong neangan salat neangan kunci da teu aya salat sunat neangan kunci. Lalu dia sholat pak, begitu dia sholat, begitu dia baru ruku, jobreh, oh di
patarosan ti sim kuring anu kunci kapangih ku salat kunaon lan sudah berubah tadi nu tadi mah riweuh mikiran masalah ayeuna mah fokus tenangkeun jiwa begitu tenang jol gorehel da eta kuncina mah sok mulai enak kabarukanya sok anu rarudet nya mata salaki rudet lepaskeun we nya Pak keur naon maksudna melepaskeun masalahna lain salakina jong rek diganti ku nu anyar bating diganti nu anyar leuwih rudet ti mata nu aya ya bojo rudet lepaskeun we masalahna kenapa karena nanti oleh Allah akan ada solusi dari yakin Bu cing tenang we kenapa cobi ibu bapak lamun teu tenang mah sagalana ge teu kapanggih sakitu ka dieu teh jengkel ka urang teh tara beres wae budak teu naha teu kapanggih wae bu masalahna kenapa anak selalu tidak berubah jawabannya karena Anda tidak tenang untuk mencari solusi buat anak Anda padahal kalau tenang insya Allah Bu aya jami sumping ka dokter kunaon ibu cenah kumaha dokter we mun ibu teh kunaon atuh jeung kumaha dokter mun abdi ka dieu teh gering cenah mata ka dieu ge abdi teh hoyong dilandong kumaha dokter we pan dokter mah sakola abdi mah teu sakola cenah mata ka dieu ge teu damang mun ibu teh kunaon atuh cenah mun kumaha dokter we satengah jam ge moal beres moal da duanana atuh tegang teu tenang tapi untung dokter da teh pinter bere obat tah bu ubarna dok ieu obat naon kumaha ibu lah obat naon nah soket tuang we kumaha obat naon we pokona mah mun abdi teh teu kunaon eta sugan ka dieu kunaon atuh jadi artinya sesuatu itu terkadang itu dibangun karena kita tidak nyaman kita tidak tenang insya Allah makanya Allah dalam Al-Quran menyebutkan apa walladzi anjala sakinata fi qulubil mu'minin liyajdadu imanan ma'a imanihim ku tenang mah musuh anu berat ge Pak eleh sakitu kuncina tenang make a decision ketika dia akan bertarung dengan seorang petinju luar biasa yang katanya tidak pernah ada yang mengalahkannya lalu dia ketika dia wawancara jawabannya apa aku sebelum bertarung tenang dulu dan tidak ingin mengalahkan dia tapi tenang dulu yang aku lakukan akhirnya dia jadi kalah begitulah ku tenang mah itu jadi eleh tapi lamun hayang ngelehkeun itu cantang tuh itu eleh leres teu nah begitu Pak kayak bapak-bapak ge samu nya ieu urang lamun nguseup tenang mah itu ge atoheun tapi lamun hayang menang lauk cantang tuh cek lauk teh aya mah hayang lauk ya jadi ngaleos deui lauk teh tapi ya Allah mangga we sapa dihan rezekina lauk teh jo langsung Pak kana jeujeur teh nya kenapa karena inilah yang ketenangan yang harus dibangun dua dongeng dua perilaku inilah yang harus dan ibu orang yang punya penyakit berat kalau hidupnya tenang 40% akan menyehatkan tubuhnya tenang. Ada 5 rumus yang Allah berikan kepada kita agar kita itu ditolong Allah. Ya ini 5 rumus agar kita ditolong Allah. Ya ayyuhalladzina amanu in tansurullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Wahai orang-orang yang beriman, tolonglah Allah, maka Allah akan menolong kalian. Malahan lebih dari itu, urang manulungan Allah, Allah memere 2. Urang mah hiji Bu Allah memere 2 apa yan surukum wa yusabbit aqdamakum selain itu Allah akan kasih dia apa kekuatan dalam hidupnya Imam Ibnu Katsir menyebut wa yusabbit aqdamakum dia akan kuat mentalnya dia akan kuat pikirannya dia akan kuat jiwanya dan dia akan sukses dalam hidupnya kenapa karena dia menolong Allah apa rumusnya 5 1 Ibu jangan membenci orang yang dibenci yang dicintai oleh Allah. Membenci orang yang sedang dicintai oleh Allah tidak akan ditolong hidup kita oleh Allah. Lamun aya jami keur dipikar resep ku Allah tong ngewa ka jalmi eta Bu. Naon sababna lamun urang ngewa ka dinya eta teh urang bakal dipikang ngewa ku Allah. Nya. Aya nu kawin niributkeun bae atuh. Da itu nu kawin ge bari ge teu ngaganggu urang. Kahartos ngaharulang kenaon atukeun bae da itu nu rumah tangga lagi ku urang diomong-omong olo-olo
hayang kawin budak kene hatukeun bae atuh nya cepada senadaguan we rada badag saeutik heuh hayang kawinna ayeuna. Ibu jangan kenapa orang berzina dibenci oleh Allah, ari nu jinah ku urang mata digoreng, ari anu kawin geura ku urang masuk kadang digogoreng. Kenapa? Ini yang akan membuat pertolongan Allah tidak akan diturunkan kepada kita. Membenci orang yang dicintai oleh Allah itu akan dibenci Allah. Kartos teh ribut Bu di urang mah. Nu kitu wae. Nya. Cenah mending olo-olo ngaji hayang dihareupeun imah. Atuh da hayang dihareupeun imah keun bae atuh. Heug ka masjid we sang ni olo-olo asup ka masjid padahal heug hareupeun imah ngaji teh. Pan tadi ge karena hareupeun imah atuh. Ibu bapak capek nuturkeun caritaan batur mah matak jalan we. Selama kita tidak bertentangan dengan syariat Allah jalan. Kenapa? Oleh Allah akan ditolong kita. Orang yang membenci yang dicintai oleh Allah, man abghadalillah abghadallahu wa man ahabba lillah ahabbalahu. Siapa yang dia itu membenci karena Allah, Allah pun membenci. Dan siapa yang dia itu kemudian mencintai karena Allah, maka Allah pun mencintai dia. Ibu bapak cintai orang-orang yang dia dicintai oleh Allah. Insya Allah ku Allah dipika cinta orang, ditulungan hirup gerasok ya. Kayak pilihan heula jalmi-jalmi nuju ditulungan ku Allah teh anu dipika cinta ku Allah teh saha? Orang yang ia menutup aurat itu dicintai oleh Allah, Bu. Itu dicintai oleh Allah. Kita apa? Kita cintai dia, begitu ya. Nu gular-goler di masjid eta teh dicintai oleh Allah, cintai dia. Asna neng tong kawin kan gular-goler di masjid. Nah cenah rek nuang naon ari neng cenah muning sok ditung-tung itu mangin kan gajihna badag eta cenah si eta mah eueuh gajihan gular-goler di masjid tuang lagi pada merean. Ibu dengan secara ngomong tidak secara enteng itu ngomong seperti itu, tapi itu awas berefek luar biasa. Akhirnya orang yang Anda hina di dalam masjid itu belum tentu dia itu menjadi hina buat kalian. Malahan hiji waktu mah eta teh budak teh dipilarian ku urang. Naon? Oh dikawinkeun ka ditu jadi leuwih ripuh. Ceuk urang da dipuji-puji wae. Kenapa? Belum tentu itu lebih baik bagi kita. Kahartos. Baheula mah Bu, haroream kawin jeung ustad teh. Pajarkeun teh tong kawin jeung ustad sangsara. Eueuh duitan. Rek ngadaharan kulhu gitu. Ayeuna mah ustad teh dipilarian. Nepikeun ka parebut artis wae harayang ka ustad ayeuna mah. Lain ustad ucu lain. Ustad eta nu dina tarif, wah itu nukeun ka bu nimbekeun ka sampai ada seorang selebritis mengatakan, aku tidak mencari katanya orang yang kaya, tetapi aku ingin cari pembimbing yang akan membimbing kami ke alam ke surga. Ustad atuh eta mah ditinggali teh lipeuna wae 13 juta. Bedakna 8 juta. Tadina rek disanghareupan ngandelkeun khutbah Jumat 100 moal ka udag. Akhirna ngagoler. Nya atuh nya lain teh hoyong itu nu mungeun sakitu we ya. Jadi artinya orang baik sekarang lagi dicari, bukan masalah ustadznya, orang baik lagi dicari. Dulu orang yang dia punya jabatan dicari. Ayeuna mah nu bager, neng kan baik mama nu penting bager we, da ku bager mah engke rezeki babari ta eta. Kenapa? Karena dia sudah paham teori pertolongan Allah. Kenapa? Dulu orang-orang yang dia dihina ada kemungkinan sekarang jadi kaya raya, luar biasa. Kenapa? Ditolong oleh Allah. Tong ka ustad ucu cenah sangsara. Ayeuna mah usah ucu di pilarian. Nyakeun bae atuh muji sorangan we atuh daripada dipuji batur hese. Ya, hari ibu kan artinya apa? Orang suatu saat akan berbalik 180 derajat. Pada saat apa? Ibu, bapak, ada orang yang dia sampai berkata di depan Allah, "Ya Allah, aku tidak mau dan tidak mengizinkan anakku untuk menikah dengan orang itu." Kenapa? Rumek kahareupna. Nepikeun ka bahasana ge ieu mah pirumeukeun ka payuna ge. Tapi ternyata nu rumeuk ayeuna eta ayeuna Bu jadi kinclong. Naon hargina? Itu karena apa? Man ahabbalillah ahabbalahu wa man abghadalillah abghadalahu. Jadi jangan membenci orang yang dicintai oleh Allah. Yang kedua, rumus yang kedua adalah apa?
Ya, kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, wa ashiruhunna bil ma'ruf, fa in karihtumuhunna wa asa antakrahu yaj'allahu fihi khairan katsira. Kata Rasulullah, khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Kata Rasulullah, pang hade-hadena jalma kanu hade ka keluargana, wa aku, kata Rasulullah, wa ana khairu li ahli, dan aku adalah orang yang terbaik kepada istri dan kepada anak-anakku. Ibu, bapak, kunci nu kadua naon? Bapak punten Bu ya. Kunci yang kedua, ingin mendapatkan pertolongan Allah adalah bahagiakan orang yang ada di rumah Anda. Muliakan orang yang ada di rumah Anda. Ada dua wanita kata Nabi yang harus kau muliakan. Yang pertama adalah ibumu karena dia melahirkan dirimu, dan yang kedua adalah ataupun istrimu yang melahirkan anak keturunanmu. Itu muliakan. Dedeh kaduanana istri nu eta soku Allah ditulungan. Ya, cingnya kanu dua ieu teh. Ya, bojo teh dipikanya ku urang ku bapak nama can pernah Pak disentakan, can pernah dipolototan, nari geus dikawinkeun ku urang disentakan anak. Teu nya tuh ku indung nama ku bapak nama ni wae dihalangan, ku urang mah dicarekan sampai ada anu ngageleng ka dieu aya anu ditampiling. Anda sedang memutus dan mengusir rezeki dari Allah. Kenapa? Usir rezeki dari rumahmu. Apa? Kasih sakit hati istri dan ibumu, beres sakitu we. Mun indung nyeri hate, bojo nyeri hate, eta teh sarua jeung ngusir rezeki di imah urang sakitu. Muliakan dia. Dua wanita yang kata Rasul harus Anda muliakan agar ditolong oleh Allah. Istrimu karena dia melahirkan anak darimu, dan yang kedua adalah orang tuamu yang melahirkan dirimu. Eta we kuncina ieu tah. Udah ieu kali-kali bawa indung teh atuh ulah urang wae dahar di restoran teh. Bawa atuh mahayu urang ka restoran. Entong neng era hayu we da moalna naon Bu, paling daharna ge tahu. Moal milihna naon paling ge tahu tamihan ieu, tapi ternyata Bu itu tidak pernah. Sampai ada orang yang dia anaknya mau pergi piknik, indungna hayang milu. Ma entong ngiringnya can naon, can ngomong indungna teh geus dihalangan. Ma tong ngiring bisi capek. Geus di dieu cenanya ieu we cenah HP incu gitu. Salaki jeung pamajikanna di ditu balake cerakan. Wah, dia bunga gogolosoran kikituannya, aceleng-acelengan indungna ngurus incuna di imah. Cing atunya cing tega indungna teh ngecelak, ya Allah, ieu budakna bae cing salamet we. Uihna cing salamet deui. Ta eta hebatna bu hate indung mah. Nya ge di nyeri hatekeun ku budak anger we indung ngadoakeunna hebat. Mata kali-kali bungahkeun hate indung. Da teu nyungkeunna naon teu. Saya maaf Bu ya, ini saya menangis jujur. Saya pernah ada masalah berat, ngait hate. Nah, ya saya ingat Kak emak. Itu mah aya naon emut wae. Itu Bu tidak disangka-sangka. Sekitar malam mau tidur, ibu saya nelepon pakai HP cucunya. Teu biasa pun biang nelepon. Da teu gaduheun HP, da di lembur lalu itu. Ucu mohon pan ngaranna ieu mah jarak diganti jadi Jepri ya. Mah jadi gentos ieu teh naon atuh ya. Uscu cenah ieu emak, oh emak aya naon emak, ieu cenah emut emak teh geus asa ucu asa geus lila teu uwi cenah. Ya Allah pun biang emut sim kuring ge jual emut teh Bu. Eta masalah abot 40% leungit sadayana. Hebat. Kolot mah can merena naon, can mere doa kerek nelepon. Namanya gitu, dah jolplong hate luar biasa. Ma hampura jeung teh. Senang geus lila teu balik. Nah namanya 3 minggon emak nyalila teuing atusna emak teh tong lila-lila teuing. Emak teh naon inget wae tuh gitu Bu. Itu saya ngomong asli ini. Ternyata apa? 40% ternyata masalah beres baru telepon ibu begitu aja. Makanya muliakan dia kalau masih ada. Kayak geus eueuh karasa sakitu. Nya. Bojo ge sami Pak, kade. Kayak ke bapak-bapak heula. Wah, ibu-ibu asik cenah ya. Kalem Pak, kalem kayak aya atuh naon nih. Aya non aya alasna. Ayeuna mah urang ibu-ibu lah. Ini isi juga sama. Kenapa? Harus diberikan yang terbaik oleh kita.
Ya, kenapa? Karena dia juga harus dimuliakan oleh kita. Karena ini kunci bagi kita semuanya. Kata Rasulullah, muliakan dua wanita, yang satu melahirkan dirimu, yang kedua adalah dia melahirkan anak dari keturunanmu. Bagi ibu-ibu, ya, hargai dua laki-laki. Kenapa? Agar rezeki kita juga deras, agar kita ditolong oleh Allah. Siapa laki-laki itu? Pertama adalah ayahmu yang membuat tulang punggungnya dia menjadi retak untuk membiayai dirimu, dan yang kedua adalah suamimu yang menopang kehidupan dirimu. Itu hargai dua laki-laki ini. Dua perempuan dihargai, dua laki-laki dihargai. Maka wa ashiruhunna bil ma'ruf wa asa an takrahu syai'an. Lamun aya sakedik wae masalah di saha wae bade dibojo, bade dicalaki, bade di saha wae, wa asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairon katsira. Ada kemungkinan di balik masalah itu ada kebaikan yang luar biasa. Entong iya cing sabar we heula mayunanana. Kenapa? Yang penting itu harus dimuliakan oleh kita. Dua laki-laki dan dua perempuan. Ini Bu, mujizat dari Allah. Ini diberikan ilham dari Allah yang diberikan kepada kita untuk kita ditolong oleh Allah. Poin yang kedua adalah wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ustad, haripun anakku kumaha? Selalu sapa dia. Kenapa? Karena anakmu belum tentu doa dari orang lain diijabah, tapi doa anakmu yang pasti akan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Tah janten etanya cing leresnya oma, ieu muliakeun ibu-ibu, muliakeun bojo, Pak, Ibu hargai caroge, hargai apa bapak. Eta we sakitu sok ditulungan ku Allah. Alhamdulillah. Bilang bara atunya ieu mah uih bunya ti padamelan ku urang teh disuntangan nya komo kawa Siti Aisyah mah jeung Rasulullah meni resep teh Siti Aisyah mah lamun ngamak ku Nabi teh dipencet irungna. Muhun Aisyah mah pan kitu lamun amak teh dipencet irungna, janten teu cios amangna teh. Rasul mah jeung Aisyah teh lulumpatan di jero bumi teh. Meni romantis teh eta. Nya eta dina ieu dina lagu Aisyah lompatan. Pan urang teh eta lagu Aisyah teh kitu. Kalau engkau marah aku cubit hidungmu. Di kitu tuh eta teh enak Bu di kitu teh. Di kitu. Tong di kitu kan nah beda deui. Eta mah ngaluarkeun leho eta mah. Ieu mah di kitu tah. Kemudian lali-lali eta ge lamun imahna badag. Ari imahna 2 meter mah teu kudu lari-lari dan geus aya di dinya 6 ru nya. Dan Rasulullah itu gini Bu, ini hebat ini, maaf ya, kenapa kita Bu harus dibangun wa ashiruhunna bil ma'ruf. Rasul kalau Siti Aisyah minum di sini, kalau Siti Aisyah minum di sini, Rasul selalu melihat di mana Siti Aisyah minum, dan beliau selalu minum di tempat Siti Aisyah bibirnya di sana. Luar biasa. Tah eta ini yang membuat dia deras rezeki Nabi, yang membuat kehidupan Nabi husnul khotimah. Kenapa? Karena beliau wa ashiruhunna bil ma'ruf, selalu melakukan kebaikan dalam rumah tangga. Tah tinggal mengaleueut di dieu. Mah bapak yang nginum eta Pak aya tilas mama nu anyar atuh gelasna gagabah tuh. Atau rekumaha Pak atuh Anda sudah mengusir rezeki. Kita nggak apa-apa di sini aja. Lamun berat di dia atuh belah dia. Teh jauh teuingnya. Ieu mah komo ieu mah berat di dia. Komo lamun kawa Siti Aisyah dia berdoa kepada Allah, ya Rabbuna wahai Tuhanku, aku ingin air liur Nabi dengan air liurku bercampur katanya. Dan doa ini diijabah oleh Allah. Pada saat beliau meninggal dunia dalam hadis Bukhari, Rasulullah keluar air liurnya dan itu kemudian disedot oleh Siti Aisyah. Dugikeun kadinya mah berat. Lah lawora Pak, ibu sok salaki keur sare keluar ieu. Sedot ku ibu. Beda deui eta mah masalahna. Kalau orang lagi meninggal dan dicintai itu enzim namanya. Kalau orang lagi tidur kemudian itu keluar itu bukan enzim. Itu jigong namanya. Ya. Tapi sakitu we heula atuh, tah sakitu we heula entong waka ieu. Kan eta teh lagu eta teh eta untuk wa ashiruhunna bil ma'ruf. Bu, da lain lulumpatanana lain Rasul mah jeung Siti Aisyah sanes untuk membangun wa ashiruhunna bil ma'ruf dan itu menghilangkan kecurigaan. Awas lulumpatan di jero imah teh curigana leungit. Coba lamun ngaharulang duanana. Ibu ngahulang, bapak ngahulang, da jauh curiga aya naon sadak. Alas ya si mama aya naon ngahulang, pan ari lulumpatan mah pan urang teh teu curiga.
resep we nu aya jusul atau beri kaditu nyumput kana non kana risbang susul di kadinya eta kitu rumah tangga teh keun bae pagawean ge atuh ngudag-ngudag pamajikan ya. Lah eta nikmatnya alhamdulillah ya. Wa ashiruhunna bil ma'ruf wa in karihtumuhunna, apabila Anda itu menemukan sesuatu yang tidak enak, fa asa antakrahu syai'an wa yaj'alullahu khairan katsira. Insyaallah oleh Allah akan dibukakan yang terbaik. Mata kieu Pak, lamun aya masalah dina rumah tangga sabaran we heula. Nya, ibu aya masalah di rumah tangga sabaran we heula. Buating dibalik eta teh aya nu hade keur urang. Naon? Da urang mah lain ngudag dunya, ngudag akhirat sakitu we. Capek keur urang Pak ngudag-ngudag dunya. Kartos. Aya anu laporan ke simkuring. Ustad, pangdoakeun cenah abdi. Bumi bade diical genep. Nah gaduh sabar hiji sing teh Pak. 7 cenah. Anu genep bade diical can pajeng wae pangdoakeun we. Cing lamun pajeng genep rek mere sabaraha ka Ustad. Jawabanna kumaha Bu? Saya hanya nyelok begitu aja. Lamun kapehanana kajual genep rek mere sabaraha ka Ustad. Rek imah nu mana dibikeun ka Ustad. Kewe eta mah cenah ngemutna. Ayeuna pangdoakeun we heula cek simkuring teh. Kehe da doana engke we. Nya bantar harga we atuh lamun kitu. Aneh pragi sing teh dititah sedekah meuni hese. Ari itu genepikeun menta heula doa. Akhirnya doain Ustad 6 rumah saya katanya. Nah habat dijual teu kaanggo. Nah, kitu we cenah kitu baru lukan cenah seueur jamuran. Nah atuh loba-loba teuing atuh cenah. Nya kawitna sugan we investasi tinggal Bu. Dia mau dijual menjelang usianya sudah 69 tahun. Ternyata hasil yang dia kumpulkan itu tidak lebih dari itu. Maka poin yang ketiga yang akan mendatangkan pertolongan Allah adalah apa? Wala yahsabanal ladina yabkhuluna bima atahumullahu min fadlih. Anda jangan pelit di dalam hidup. Sok lamun pedit moal ditulungan Allah moal. Ieu membeni pedit batur lain menta naon prage menta saran. Bapak manawi aya saran moal. Mahal di sakolana ge. Sok rek mere sabaraha sampai ada orang yang dia Bu menyampaikan materi dibayarnya per kalimat. Per kalimat dia dibayarnya. Satu kalimat dia bayar 250.000. Berapa kalimat yang keluar dibayar seperti itu? Maka ari sorana ti saha? Ti Allah. Kumaha lamun ku Allah dicabut atuh yeuna engke teh eueuh soraan mayar mahal ge. Maka jangan pelit. Wala yahsabanal ladina yabkhuluna bima atahumul min fadlih. Dia menyangka bahwa khairul lahum balhum syarrul lakum. Ternyata apa yang kita bakhilkan itu akan menjadi kejelekan bagi kita. Kunci nu katilu entong pedit sakitu we dina hirup. Tong pedit. So hayang ditulungan ku Allah mah. Pak, sakirana aya acuk di bumi, Bu, aya acuk di bumi terus teu kaanggo tong diteuneun wae lamun aya nu prayogi bikeun we atuh. Naon sababna da lain keur urang lain ya. Akhirnya apa tadi gedingan tah 7 imah dibeli dijual kabehana genepna can aya nu meuli naon da eta dipenta we sedekah meuni hese waya bakhaluna. Kenapa? Dan dia menyangka bahwa yang ditahan itu adalah apa? Itu baik bagi mereka, tetapi ternyata tidak lebih baik dari itu dan Allah kasih itu. Jadi jelema nu medit mah moal ditulungan ku Allah. Ya. Kalau ingin dapat pertolongan dari Allah apa? Wala yabkhuluna, tidak boleh kita. Kenapa? Karena la yajma'u syuku wal sedekah fil iman. Tidak pernah berkumpul orang yang dia itu resep sedekah jeung pedit mah ngumpul di akhirat ge. Jelema pedit mah ka dieu jalana, jelema bageur mah ka dieu jalana. Itu Bapak, eta di akhirat ge Pak, jalana ge dibedakeun nu pedit jeung anu bageur mah. Nya. Ustad cenah itu cenah aya jalan cenah bade ka masjid pangnyuhunkeun cenah naon da teu dipasiehan jamaah teh hawatos jalan ka dinya ke urang nyarios jeung nu gaduh ieu tanahna manawi cing teh Bapak eta seueur jamaah nu ka masjid peryogi jalan sakedik oh mangga we nah artosan we dugikeun ka kitu artosan wes nah
Naon sababna? Abdi gede teh kenge galeh ada teu ageungna 80 cm. Mohon kantun etang we dugikeun ka ditu sabaraha. Sok we wiosna. Kanu sanes masa kitu pangosna wios da keur masjid. Ini artinya Anda mempertimbangkan sesuatu yang Anda bikin bahwa harta Anda dibakhilkan. Malahan kata Allah, sayutawikuhum. Allah akan kalungkan di lehermu apa yang kau simpan itu. Moal ditulungan ku Allah medit mah moal. Kartos Bu, Pak, sok sakitu ya. Ibu, puntennya ya, sakedik. Lamun aya jalmi, anu bade ka rumah sakit, peryogi mobil, urang gaduh mobil, bikeun we, sok bae. Sakae nu peryogi sok bangga. Ieu mah teu kenging asuna. Naon engkesna dia asupan ku nu gering mah urutna aya nu kitu. Ieu jalmi nepikeun ka kitu. Pasihan we atuh da moal nanaon. Engke ge uih deui digantian ku Allah tapi jelema ku pelit-pelitna nepikeun ka kitu. Saya pernah lewat satu komplek ditulisan di dinya tidak boleh masuk ke rumah atau ke komplek ini penjual cilok, cuanki. Wah, ditataan. Kenapa? Karena anak-anak kami tidak boleh makan makanan yang katanya tidak bersih. Dugikeun kumaha lamun baca kudu dagangna. Nyeri hate ku mun didoakeun ku nu dagangna teh barudak anu aya di dinya teh Pak garing kabehanana sampai seperti itu dah bakat tingkusieun ku ayeuna Bu. Makanya kata Rasulullah, kalau Anda punya sumur, maka setiap orang yang mengambil air dari sumurmu, maka itu akan menjadi jariah bagi kita. Tong dipeditkeun, bisi dieureunkeun lawang caina, moal ditulungan ku Allah. Orang yang tidak pernah dia itu ataupun dia itu ya orang yang bakhil, itu akan diberikan kebahilan oleh Allah Subhanahu wa taala. Moal ditulungan ku Allah. Sabariji? Opat. Man yukridil yauma, barang siapa yang dia memberikan sodakoh pada orang pada hari ini dengan meminjamkan sesuatu, maka kata Allah yujazza bihi godan, maka selamanya akan diberikan kemudahan. Ibu, teori untuk mendapatkan Pak pertolongan Allah adalah apa? Bisi aya nu peryogi bantosan ka urang, ku urang lamun teu mere doakeun tah eta teh muka pitulung Allah. Ibu manawi gaduh artos 5.000 we abdi cenah itu kanggo mudang kali jajan teu aya teh kesempatan lamun aya isuk-isuk jelema rek nganyuk ka urang teu badag bere eta geus sok tinggal dinten eta ku Allah dibukakeun panto rezekina nya keun wios teu naon Bu. Kenapa? Model aya Pak nunjungkeun sumbangan ka dieu ku urang teh nyanak surat ke urang teh tong diberesna keur daharna keun bae atuh. Naon sababna keun bae keur daharna ge naon urang geus mere sedekah ka anjeunna. Makanya itu Bapak-bapak Ibu-ibu, poin yang keempat adalah apa? Mudahkan orang yang perlu bantuan dari kita. Semakin dimudahkan oleh kita, maka kita akan ditolong. Intan surullah yansurkum wa yusabbit aqdamakum. Makanya Bu setiap pagi Pak malaikat turun kan? 2 malaikat kan turun setiap pagi. Ini saya terangkan di mana-mana 2 malaikat turun yusbihul ibad, setiap hambanya itu pada waktu subuh yanzilani turun 2 malaikat. Kemudian malaikat yang pertama dia berdoa begini, Allahumma ati munfikan khalapan, Allahumma ati mumsikan talapan. Ya Allah, apabila orang yang pagi hari dia bersedekah, maka kasih dia kesuksesan dalam hidupnya. Dan apabila dia pagi hari dia menyembunyikan hartanya, tidak mengeluarkan, maka kasih bangkrut hidupnya. Sakitu we. Matak ibu gaduh program unggal dinten sok nyimpen sedekah. Tong ageng-ageng teh 500.000 we sok. Unggal enjing-enjing. Itu luar biasa. Itu dahsyat. Bapak, Ibu, ini cara meminta pertolongan Allah. Ini kebetulan di sini juga Bapak-bapak Ibu, saya sampaikan saya ada program 1000 toilet masjid kinclong. Ini program ini untuk seluruh sementara Jawa Barat, Bandung dan semuanya. Saya sudah mensurvei, ternyata masjid-masjid di daerah-daerah itu tidak lebih baik ke toiletnya dari tempat-tempat hiburan. Sampai saya menangis. Orang mau masuk tempat yang tidak ada ridho saja itu toiletnya bagus. Maka saya punya program, kita punya tim yang akan membersihkan 1000 masjid yang ada di kita. Dan itu gratis, memakai alat media untuk membersihkannya. Pakai alat Bu, pakai alat atau pakai media untuk membersihkannya. Satu masjid dikasih 1.
dan itu mereka boleh membersihkan. Jadi kita ada bahan, cukup dengan diulas, tidak perlu digosok, itu langsung bersih, yang kerak-keraknya pun itu bersih. Karena alhamdulillah saya sudah diberikan kepercayaan oleh satu perusahaan di Indonesia untuk mendistribusikan ini, dan yang pertama di program adalah bersihkan toilet-toilet masjid seluruh minimal di Jawa Barat. Ini program ini Bu, saya gerakan. Mudah-mudahan ini direspon oleh semuanya. Kita sudah punya tim, nanti setiap tim masuk ke masjid dia akan bersihkan, dikasih media itu untuk 1 bulan. Dan itu gratis. Dan ini sedekahnya dari Bapak Ibu yang memiliki sedikit harta. Insya Allah terkumpul 1 juta saja itu sudah bisa 13 masjid. Maaf Bu, ini saya kan terkumpul 1 juta aja untuk 13 masjid itu. Dengan timnya, dengan masjidnya bersih untuk 1 bulan dia akan kinclok. Ya, alhamdulillah. Saya punya program ini dan ini akan terus mulai minggu depan kita akan bergerak karena sudah ada beberapa yang sudah. Ibu bapak tidak perlu menawarkan karena masjid akan didatangi langsung. Tidak perlu menawarkan proposal. Kenapa? Karena ini mudah-mudahan 1000 masjid ini tercapai dan harta yang ibu titipkan yang hari ini mau menitipkan harta untuk 1000 toilet di masjid, kata Rasulullah, nanti akan bersamaku di surga. Karena orang yang membersihkan dan memberikan sumbangan untuk kebersihan masjid Allah dalam Quran surat Al-Hajj ayat 26 itu dijamin oleh Allah. Nah, saya kira itu. Di sana sudah ada cancelingnya untuk program ini. Kalau 1 hari ini mendapatkan maaf ya 5 juta saja, berarti sudah ada kurang lebih 70 masjid yang akan kita bersihkan. Ya, ini saya bahagia Bu. Ibu engke lebet ke masjid deh. Tumanina, ulah nepikeun ka rek asup ka masjid we. Ngarenghap nage dina irung. Tah gitu. Dan ini terjadi. Maaf saya jelaskan ini program untuk mengaplikasikan surat Al-Hajj ayat 26. Saya kira itu Bapak-bapak, Ibu-ibu, ini programnya. Silakan Bapak-bapak yang ingin masjid-masjidnya dimanapun berada, yang ingin ada program ini, kami akan buka dan kita akan berikan sebuah pelayanan kepada masjid-masjid yang ada di kita, terutama yang kita bina setiap hari. Yang terakhir, ya, Ustadz, bagaimana agar pertolongan Allah itu mudah dan Allah akan menolong kita? Yang terakhir adalah ibu bapak selalu doakan orang-orang yang dia berjihad di jalan Allah. Ustadz tidak perlu apa-apa Bu, kiai tidak perlu apa-apa, tapi perlu doa dari ibu dan bapak. Kenapa? Ken baik. Naon sababna? Jalmi anu aya di jalan Allah mah ku Allah tos dirijigian. Kita tidak perlu mencari sesuatu, tinggal doakeun we, engke ditulungan. Ngahaja Bu, jalmi mah ka Nabi hoyong didoakeun. Ya Rasulullah doakan kami katanya agar kami ini makmur hidupnya. Ya Rasulullah doakan kami agar anak-anak kami soleh. Ya Allah katanya ya Rasulullah doakan kami agar keluarga kami barokah. Ngahaja sumping ka Nabi dan Nabi berdoa bagi mereka dan Nabi tidak butuh apa-apa dari mereka. Kenapa? Ibu doakan orang-orang yang soleh. Orang-orang yang soleh doakan oleh kita itu akan membuka pertolongan dari Allah. Sakali deui lamun urang gaduh masalah abot, langkahkan ataupun ikuti 5 langkah pertolongan Allah itu. Insya Allah sok bisi gaduh panyawat dilanong bantos kuno eta nyuhunkeun pitulung ka Allah. Bisi gaduh masalah sareng murang kali teu beres-beres, sok ibu konseling bantos kuno 5 eta nya. Bapak bisi bisnis ayeuna hese wae sok bantos kuno 5 eta. Bu, bisi cicilan teu beres-beres. Nya. Moal beres da geus beres namahan deui. Tapi urang teh nirudet wae mayunanana. Bantos kuno 5 eta, gerasok cobian. Naon? Saya jamin karena tidak mungkin ayat Quran itu berbohong. Yang berbohong itu adalah pikiran kita dan hati kita. Saya kira itu program dari bagaimana kita membuka rumus pertolongan Allah. Ada berapa? 5. Yang pertama, jangan membenci orang yang dicintai oleh Allah. Yang kedua, bahagiakanlah orang-orang yang ada di rumah kita. Yang ketiga, entong medit dina hirup. Nu kaopat,
berikan yang kita mampu, jangan terlalu besar, jangan besar, tapi kita sedekahkan yang kita mampu. Yang kelima, doa orang-orang soleh. Alhamdulillah ya, palinter geningan ya, alhamdulillah. Ibu bapak mangga cekap sakitu cing sarehat sadayananya, murang kalihna cing saroleh ke insyaallah penak deui sanes waktos. Simkuring bagja bapak ibu ningal kondisi sapertos ayeuna, mudah-mudahan ieu teras majeng dugikeun ka urang engke tepang di yaumul kiamah. Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hapunten kasadayana bae raos ulah wakabubar aya sababaraha pengumuman anu sejadi dugikeun. Sakedap